Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulah. Wassalatu wassalamu ala man ikhtusat ummatuhu bitasalsulil isnadi ila yaumil qiyamah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alladzina tasalsala minhum wa ilaihim tafaqquhul ulama'i min hinin ila yaumil akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas usikum wa iyaya bitaqwallah haqqa taqwah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azizil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Al-ayah. Sumaqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rajabu syahrullah wa sya'banu syahri wa ramadhanu syahru ummati. Al-hadis. Wa qala sayyiduna Ali karramallahu wajhah inna man istaghfara fi rajabah bil ghadati wal ashi yarfa'u yadayhi wa yaqulu rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya sab'ina marratan lam tumassan naru jildah. Shadaqallahul azim wa balagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Tuturkeun abdi Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana waghfir lana dzunubana wa hasyir maqasidana wa qadina hawaijana wa yassir lana umurana wasfi lana maradona birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana
fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna semuanya berdoa. Insya Allah malam ini malam berkah untuk kita semua. Semuanya istri pamaget sepuh anak sadayana kaduha sasarana Ustad menang cenah doa eta dipake supaya salaki urang cager tina musyukna menang je. Aya nu carogena sok musyuk nu ngadu hayang hayang cager sok we nganggo doa eta ujungna gentos urang hoyong gaduh carogena cager atawa modar bisi rungsing ka caroge asok we doakeun ku urang. Salaki aing cimo pekoe bisi anu urang riweuh ku hutang mangga ujungna gentos sing babari mayar hutang kitu ujungna mangga terserteraku bisi ustad jeung abdi teh gering ngan lain gering sirah bool bisul gede pekoe eta mah rek ngadoa boolna seplak sabelah mangga erek misulna bucat mangga ngawitanana ku Allahumma barik mengpeng ayeuna masih keneh aya dina sasih anu agung sasih anu mulia agungna lain saagung-agungna tapi diagungkeun ku Gusti Allah muliana lain samulia-muliana anu biasa tapi muliana dimuliakeun ku Allah subhanahu matak abdi yakin jalmi anu hadir dina ieu saat anu ngadoana kalawan doa anu khusyuk munajat ka Allah ngajerit maratan langit ngoceak maratan jaga sagala kahayangna yakin diijabah ku Allah subhanahu matak sok tungkul heula mastakana tong mencrong wae anu kaset kahareup tungkul penta ka Allah ku barokahna ieu wengi doa urang sing diijabah 1 2 3 lap tuh. Nah si mama hayu we molongo ka dieu. Tungkul mah. Terpesona sama aku mah. Maaf aku sudah ada yang punya. Dan istriku lebih cantik daripada emak. Emak mah geus kari huntuna keseueuhan. Can jadi. Sok doa ayeuna peta ka Allah. Hadratal mukarramin wal muhtaramin. Para alimil ulama, para ustad, para kiai, tokoh masyarakat, tokoh agama wabil khusus Kersana Al Mukarram, Sohibul Bait sekaligus panitia penyelenggara Amak Dayat anu alhamdulillah
sok sanaos sim kuring tos lami tepenak sareng mantena masih keneh katinggal awakna masih keneh buada anjek beja cenah hutang na oge. Alhamdulillah kalawan wasilah mantena sasasih kapengker anjeunna nyirian kana tanggal supados sim kuring tiasa hadir kana ieu saah. Alhamdulillah kalawan wizi Allah subhanahu wa ta'ala kalawan kudroh sareng irodahna Allah subhanahu wa ta'ala dina ieu wengi. Alhamdulillah sim kuring tiasa hadir payun ibu-ibu sadayana bapak-bapak sadayana tiasa linggih tiasa mampir tiasa sumping ka ieu patempatan anu insyaallah hakul yakin ieu tempat barokah kanggo urang sadayana umumna khususna kanggo sim kuring. Alhamdulillah oge kersana al mukarram guru urang sadayana Akang Tidarus Syifa. Alhamdulillah sim kuring reug-reug bungah amarwata suta bungah kagiri-giri bungah nutaya hingga na saur paripaosna. Alhamdulillah dina ieu saah dina ieu wengi sim kuring tiasa tepang sareng mantena kalawan wasilah ieu acara anu mulia. Hatur nuhun tiasa tepang sareng sim kuring mudah-mudahan doana tamplok ka urang sadayana malah mandar tadi parantos mimpin doa sekaligus tausiah ka urang sadayana. Insyaallah beliau adalah salah satu tokoh agama anu aya di Kabupaten Bandung Barat. Beliau adalah tokoh yang disegani oleh orang-orang khususnya yang ada di Bandung Barat dan beliau pada malam hari ini hadir ke depan kita semuanya. Alhamdulillah insyaallah ayeuna urang seueur kebahagiaan. Oke sadayana Ustad Kiai anu napak hadir dina ieu saah urang ulah eureun-eureun ngadoakeun para ajengan para kiai. Insyaallah salagi urang resep gaul sareng kiai urang masih keneh caket sareng kiai. Insyaallah minimal sok sanaos ayeuna teu kapalire ku janten kiai masalah dina kesejahteraanana dina kebahagiaanana tapi insyaallah balu karena akibatna jelma anu resep gaul campur jeung kiai di alam dunia engke di akhirat insyaallah bakal kenging kabagjaan. Alhamdulillah akhinal kiram pengatur waktu penata acara Qasim Usaah Rotibul Auqat master of ceremony cek budak sakola mah cek urang dieu mah protokol. Alhamdulillah kersana ama Cihaya namina sami sareng sim kuring cecep ngan beda beungeut nyan jangkungna uing eleh ku anjeunna beda nu jangkung mah cenah cek beja jangkung awak mah sok leutik bobogaanana beda sareng anu begang nu begang mah awak leutik bobogaanana asli seueur di rumah sah boboa salakina leutik di awakna keun masalah urusan eta mah nya ceuk ieu srek pada grek leutiknya nu penting masuk hirup kernaon panjang ari mulapes mah hayo we menghendingan cipta da teu ngeunaheun heuh punten nah cenah ustad ada jorang lain jorang heuh abdi bade ngaros ka heuh penting lalaki boga nu kitu teh ceuk jawab deui moal heuh jawab penting teu lalaki boga nu kitu penting jawab heuh cicing udah anu leutik keneh tong ngalobang adengnya tutup ceulina tutup ya urusan indung maneh penting teh ceuk penting aja sakasep-kasepna jelema lalaki sabeunghar-beungharna lalaki hartana bro aja geus eueuh ceuk teu ngeunaheun teu nyamun nya ceuk mun eleke bro di juru bro dipan halayah di tengah imah awakna jangkung badak beungeutna kasep tapi eueuh nu kituan mah eueuh pangaruh eueuh manfaat bujang-bujang eueuh ceuk aya mah aya ngan ceuk tadi ge menghendingkan cipta we terus da moal ngeunaheun mending hirup ya mata lalaki mah kudu hirup lalaki teh hirup mah dicabok atuh
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Urang langsung terjun kana materi pengajian wae euceuk. Margi ari pas Allah pangaosan pada urang mah unggal mingon ge sok ngaos rotina. Tadi kuku pangarsa guru urang sadayana tip Cijedug Darushifa atos ngaos. Ayeuna oge moal al seueur teh ngaos urang ngobrol we heueuh ceuk. Wios. Urang ngobrol we meh teu tunuh. Meh teu tunuh kajaba di waktuna geus rada. Geus peuting. Geunahna wayah kieu mah molor nyangkere dina gor. Aduh hun. Ayeuna mah urang ngaosna sakedapeunya urang terjun kana materi wae ceuk. Sumpingna urang ka dieu patempatan. Baik anu anggang, baik anu caket, anu jauh, anu deukeut. Ngeungkeui ngabandaleut ngemat-ngematnya tampinang ti bumina masing-masing menuju ka ieu patempatan. Tos pada maklum ku sadayana bahwa ayeuna teh acara rojabah. Ngan meureun ieu rojaban moal kaharti ku urang, moal aya mangpaatna ku urang, lamun ku urang teu diniatan heula. Naon margina na dalam dek kumaha nia. Ku abdi bade diparekoskeun janten 2. Tujuan urang ka dieu teh hiji listirdo ilahi wal imtihani. Li istirdo ilahi wal imtihani. Sakali deui. Li istirdo ilahi wal imtihani. Bram. Nakal kaseuri mah. Dan ngaji urusan Isra Mi'raj mah euceuk moal cukup waktuna ku 2 jam moal. Moal cukup ku 3 jam moal. Abdi ge hayang apal seperti kieu teh sampai tatahunan ngaji lagi euceuk. Matak ayeuna mah urang parekoskeun we nu intina. Urang datang ka dieu teh sejangan. Tujuan ngaji teh li istirwa illahi wal imtihani. Berapa? Artina nyuprih ridho Allah jeung ujian. Sakali deui tujuan urang ka dieu teh nyuprih ridho Allah jeung ujian. Hiji nyuprih ridho Allah, kaduana ujian. Urang singkat ku urang meh geunaheun. Hiji nyuprih ridho, 2 ujian. Eta hiji nyuprih ridho, 2 ujian. Breng hiji nyuprih ridho, 2 ujian. Eta hiji 2 ujian. Eta hiji Allah 2. Pakai Allah ngeunahkeun. Beda ngaji jeung mah mah kudu kira. Ngaji geus kolot mah babari poho, bubar geus yakin po. Mata kurang titieuan we. Minimal balik ka imah teh apal nu dieu. Mamah menang naon ngaji neme teh jawab ku urang teh kacaroge teh hiji nyuprih ridho, 2 eta hiji nyuprih ridho, 2 ujian. Ngeundeui teh balik ka imah teh ngapalkeun bari liang baduk urang kita hiji nyuprih ridho, 2 kapangieun ku salakina nah cenah pamajikan aing di edan. Kan bae disebut edan ge pengajian. Alhamdulillah. Siap gitu aja siap. Geus yakin lah eta mah apal ka imah. Geus yakin. Da pamai kusimkuring ditaros tadi pangersa akang tidak rusipan nerangkeun naon. Geus yakin moal bisa ngajawab moal. Nerangkeun naon tadi sok. Nah, mingga.
Terus gitu dages katempo rarai negara raya hari geus penting ieu kudu ngaji balik ka imah teh geus lunglung sirahna teh minimalnya apa lu di naon cenah hiji aduh ujian nung parawan keneh cicing dulu masa parawan cicing dulu masa geus jebol siap siap hiji dua hiji dua tahu nah cenah ustad jeung kudu nyuprih ridho dina pangajian nah Isra Mi'raj jeung kudu neangan ujian itu aja urang teh bertanya ya sangkan urang teh ngaji teh kapetik hasilna kalah buahna kagali beuti jeung isina bari bisa kadahar lain ngumpul ini ngumpul eta oge ku initna kana ngaji teh geus meunang pahala jeung ganjaran ngan meureun piraku amalkeun dina kahirupan sehari-hari da urang teh masih kene betah hirup di alam dunia sedengkeun nilai jelema di mata Allah teh nyaeta makhluk nu boga amal ibadah jelema bakal boga nilai di payunan Allah di mana jelema eta boga amal ibadah alhamdulillah wios abdi heueuh heula wios teh heueuh da haus atuh ieu teh suanten ngadadak serak ieu aja nah ngaji jadi serak ieu kan pernah kejadian mingon kamari abdi ngaos daerah Ciwidey serak ieu balik ka imah teh saeutik amplop power dia tiga ada power asa hariwang ieu kamari ge di Ciwidey serak ieu teh amplop teh kudu 1 juta bobo di mah kurang dia imah kita cenah cenah kepunten aja kudu bari sasarian geus seperti ieu mah nya yos meunang lah hiburan aja rek wae hiburan mah meunang alhamdulillah ulah nepi ka hiburan teu dimeunangkeun jelema lieur kabeh atuh matak abdi mah punten aja ketika aya tatanggi abdi bade ngayakeun hajatan boh walimatul nikah boh walimatul hitan rek ngayakeun hiburan sok wawartos heula ka abdi malah mandar nami abdi sok disimpen dina kartu undangan nyuhunkeun widi heula ka abdi ustad wios nami ustad disimpen dina undangan mangga glosor rokok mangga glosor deui amplop mangga ditaros deui ku sim kuring teh rek ngayakeun hiburan naon dangdutan glosor di amplop mangga sigana iwati ustad ieu anu ngamangakeun dangdutan teh udah amplop aja bawa nanti apa urang we mangga cita gitu kan sok gitaros ku abdi ari dangdut teh sok ngangge artis muhun Pak Ustad ngan nitip we artisna ulah anu bahenol bari make rok ponok gitu usahakeun milarian artisna artis nu ngangge rok panjang anu rapi keun we ari marketetep mah kitu bae bios da teu ngeunaheun berapa aya artis lempeng jiga toreng minimal bohongna kadeuleu badagur da lagunaheun kunaon ngan wayahna ulah make rok pondok kabayang geus sok zaman kiwari mah pan artis teh sok rada lincah gini dina panggung dangdutan masuk aya di dieu gini aya salon di teh sound system ngajeng jereng di dieu lagu-lagu runta bari ditaekeun kitu kana sound nah aku naon nu geulis lobanu nah aku naon nu bangor lobanu udah detik nonton di hadap ka tinggal cerik ta eta masalahna budak leutik kuliah mun celik lain
bulan alah cenah meuli poe kitu tadi kulut Poek. tak eta kabeh sok we cek teh hiburan mah mangga ngan meureun kudu ningali kana situasi sareng kondisi ulah nepi ka di leuwih tamiang monang artis anu sakieu eta aki-aki wat kang bulae setruk modar ngeuleuh mau berusaha dayat megang dalam untuk artis itu nah jadi pegang awak nak pesawat hayang nembong era anu akhirna dina janela lok begitu Allahumma sholli wa barik Allahumma sholli wa barik teraskeun setengah jam lumayan gitu anu ya uing kita kan geuning bener capek lah gini ya darah sekalian itu Allahumma sholli wa sallim wa barik sok tinggal ka dia fokus sama aku biar semenit aja atau setengah jam saja lupakan suamimu ya teh bingung saudara cek di harewosan bieu teh ku pangarsa usadaya cenah tong eta cenah seserian we seserian tong ngaji mah tak genah we teh kudu ngaji ngan masalahna erek jogar ieu teh mah dek jogar di dieu teh ngan panggung ku awis yang runtuh aing Ojo cing, atau kali-kali udunan panggung teh nama geus loba ku beusi aja. 15 awi. Moa mah duduk moa. Asli moa itu moa. Tanggung jawab Pak RT. Panggung teh asa di pila. Meja tilaman di nih tilaman dihakaneun parupai cayu hungkul kan jadi dari amplop cenah biasa bari di dieu mah trai hakaneun na meja teh kemang we hungkul nah bari palsu Sholli wa sallim wa barik geus tong diinget-inget ala budak leutik anu mulan nu boga leuman kau Tuh ingatkan nu tadi we inget-ingetkeun mah tujuan urang ka dieu teh ku sabab dua rupa hiji nyuprih ridho dua ujian eta hiji nyuprih ridho dua ujian eta ngawas capek eta silmawa titik jana hanya ngiluan nyanyi tekuat terus balelo sini untuk paket rok wae wios calanga pe mah calanga kena iya ari rasiko majelis ketiga erek lempeng molor erek mencerak kieu ripu raskeun nah cenah urang jeung kudu nyupih ridho saha ya tangtosna ridho Gusti ngan ridho Gusti Allah moal beunang ku urang lamun teu dibeli na kunaon cenah Mang Cecep Mang Uce beuli na musik jeung ikhlas sakali deui urang datang ka dieu teh nyuperih ridho Gusti Allah moal beunang ku urang kecuali kudu dibeli na ku dua rupa hiji musik dua ikhlas hiji musik dua ikhlas hiji musik edan ingat ya tenang nah cenah jeung musik
aya makalah ulama al harokah barokah usik teh li anna fil harokati barokatan lantaran saknya nyana eta tetep dina usik dina gerak ari aya kaberkahan. Jadi aja lamun urang hayang menang berkah kudu loba gerak, kudu loba usik. Ustaz lamun hayang menang kaberkahan di salaki kumaha loba gerak lain sikeun bebogoy ieu. Gerak jeung salaki teh. Jejahnya Cicing we hungkul. Daring Da penting gebog. moal kaharti. Daring gebog. Udah mantap. Gerak lamun hayang menang barokah. Contoh ayeuna insyaallah yakin jalmi anu gerak di bumina menuju ka ieu patempatan geus yakin bakal menang kaberkahan asal daek kaduana punten hayang menang ridho Allah gerakna beramalna kudu dibarengan ikhlas karena Allah kedah ikhlas kedah ikhlas shot kedah ikhlas aja tuh manyun sekali aja kedah ikhlas punten je kasauran Syekh Al-Ilah dina kitab hikamna nyebatkeun kieu al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Ari pirang-pirang amal teh bagaikan gambaran dedegan kieu dedegan di luhur sausap rambut ka handap sausap dah bagaikan jasad wilah cik urang mah kieu wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Ari ruhna amal teh ayakna nur ikhlas ayakna rahasia ikhlas dina eta amal. Urang beramal jalan amalna ngan bagaikan jasad tidak ada ruh bangke ngaranna lamun teu dibarengan ku abdi bade naros cek suping ka dieu ikhlas benar sekali lagi sekali deui ikhlas asli lamun aya nu teu ikhlas bae didoakeun wisuda 8 dina boolna nu palih pengker amin si mau skill aya nu nu kaset halangan butihan ge cek aing mah kahareup nya da moal naon ka dieu daripada eta beuheung balik ka imah jadi setrek nu dipengker sumping ka dieu ikhlas alhamdulillah punten jadi lamun amal teu ikhlas sarua jeung awak eueuh ruhan alias bangke eueuh manfaatna jelema geus paeh bujeng-bujeng batur salakina oge mungeun ngeukepan nu paehna salakina bujeng-bujeng batur pamajikanana ge geus mungeun di baturan dina jero kamar leres teu eueuh gunana matak abdi nitip ka urang dieu leuleumpangan wae terangan naon sapoki hariwang tungkang ting-ting itu bobo neangan kayu rek ieu bios saya kamu harus bayar. Allahumma shalli wa barik. Allahumma shalli wa barik. Insyaallah sadayana ge ararih. Alhamdulillah. Wudunan. Lamun teh mah euih ti dieu teh kabagian pincuk ngamek moal. Kabagian entos. Aing cerita waran atuh. Aduh.
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nah, cenah urang hayang menang ridho Allah teh kudu daek beramal, kudu daek bergerak bari dibarengan ku ikhlas. Naon sababna? Sabab tina beramal jeung ikhlas teh bakal ngahasilkeun jadi ganjaran ibadah. Ketika urang geus ibadah ya insyaallah Allah bakal masihan ridho ka urang sadaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sabab ninggal kana pengertian ibadah, kana ta'rif ibadah itu adalah asarul amali. Hasil tina perbuat, hasil tina hasil tina bergerak anu kumaha, beramal anu kumaha, beramal anu dibarengan ku ikhlas lillahi ta'ala. Ojo datang di imahna masing-masing menuju ka ieu tempatan, bergerak barengan ku ikhlas, maka datangna euceuk ka dieu bakal jadi nilai berstandar nasional Umudiah, bakal boga nilai geus bolak-balik teu wae. Bakal boga nilai ibadah. Maka ketika orang boga nilai ibadah geus dipandang ku Allah bahwa ini adalah amal ibadah, maka ridho Allah pun akan terkucur kepada kita semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekali lagi, ojo datang di imah ka dieu namina beramal, namina bergerakna dibarengan ku ikhlas, maka eta amal bakal bernilai ibadah. Ketika orang geus punya nilai ibadah, maka ridho Allah akan mengalir kepada diri kita semuanya. Oh, gitu atuh bareng sarea. Cenah si bareng sakabehana. Lamun amal urang geus bernilai ibadah, maka ridho Allah bakal mengalir ka diri urang sarea. Capek gini dengan duit jagelan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ridho karena insya Allah. Nah, cenah jeung kudu bernilai ibadah Allah akan otomatis meridhoi kita apabila kita punya amal ibadah. Sabab anu dipandang ku Allah, jelema anu berharga di paeung Gusti Allah teh nyata jelema anu boga amal ibadah. Naon sababna? Al insanu awaluhan nutfah wa akhiruhal jifah. Sakali deui. Al insanu awaluhan nutfah wa akhiruhal jifah. Brem. Lain hesenya diajak aja mah. Hesenya paingan makalah ulama nyebatkeun inna amalal jannati haznun bi rabwah. Amal di surgaeun mah hararese lir ibarat ngempang dina gawir bae leueur. Satere. Sok tuturkeun abdi teh al insanu awaluha an-nutfah wa akhiruha al-jifah. Jelema teh yeuh mimitina cai mani ujungna bangke. Ujungna buka anak. Hah? Anak wae setan. Tah biasana nu ngomong kitu teh nuduhkeun bahwa jelema nu ngomong teh jomblo eta. Aduh, kakani. Dan nu geus teh jomblo mah geus boga anak jembring. Iya. Sok eta anak kitu teh. Rek berboga nilai ibadah kumaha pami urang ditinggali asalna jeung akhirna. Awalna urang teh ieu cai mani, apa cai mani teh? Apa? Cai mengalir. Apa cai mani? Cing kira-kira cai mani aya duitan lamun dijual? Aya. Sugan aya urang leuwih tamiang mah anu leukeun
Cai mani teh dikeresekan dijual 1000-an sugan di dia mah. Cing kira-kira pajem moal. Aya nu meser moal cai mani aja. Nah ngarulang si emak cigan teu apal aing mah. Cai mani teh aweun gini. Nah, Tahun nu matang tahun. Kan nanti jadi tahun. Cek Pak RT mah cenah keluarna teh. Kayak Aing bingung gitu. Loba pina paletik bingung gitu. Terus lewat. Ya. Cai mani eueuh hargaan aja. Saha jelema nu rek meuli cai mani? Misalna aya RW di dieu hideunganan. Boga cai mani saemer di wadahan kana keresek dijualan di jalan. Cai mani 5.000 sakeresek 5.000 sakeresek. Ari cai mani teh pieun jelema. Cai mani teh pieun jelema. Kadang-kadang ieu pieun jelema teh leuwih eleh dibandingkeun jeung pieun hayam. Pieun hayam naon? Ndok. Naon? Ari naon berharga. Bujeng-bujeng 10, bujeng-bujeng 20 naon hiji ge duitan naon 1.500. Terus dah. Ari jelema eueuh hargaan eueuh. Dadakan mah loba butuhon si mani ge. Jangan butuhon sama saha butuhon. Dadakan. Bujeng-bujeng batur apa? Pan pamajikan urang ge sakabeung masuk molotot bari nyabok cenah geuleuh wae aing mah. Bujeng-bujeng batur pamajikan sorangan ge sok rujit. Rujit? Anak rujitkeun. Bujit merek meureun. Jeung pieun hayam ge berharga keneh pieun hayam. Sok pikiran. Maka saya itu paling tidak suka terhadap orang yang menyombongkan diri. Rumah saaing pang gedena, rumah saaing pang pinterna, rumah saaing pang hebatna, rumah saaing pang beungharna. Anger rek nu beunghar rek anu miskin, rek anu boga rek nu teu boga, rek nu jangkung rek nu pendek, rek nu bodas rek nu hidup. Eueuh harga. Eueuh harga. Cing lila cenah. Ngaharewas cenah. Pilihan. Yes. Itu yang ku mau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirna ujungna jelema aljibah bangke. Eueuh hargaan bangke. Eueuh di Indonesia, di Cipongkor, di Sirnagali, di Leuwi Tamiang anu ngajual ping-ping jelema eueuh. Eueuh. Aya nu ngajual daging jelema di dieu. Geuleuh nu aya rujit nu aya disebut ikan dibal meuring ge. Leres da? Leres da? Ceuk tadi ge bujeng-bujeng batur pasangan sorangan anak oge geus munggeun kudu ditah dimurkeun. Tapi bangke lauk, bangke asin berharga keneh. Bangke jelema jeung bangke asin leuwih berharga keneh bangke asin. Asin mah ya Allah ya Karim. Payu. Bari bau heuh. Ayah nih. Nah, wadi. Konsep. Jelema eueuh. Jadi lamun ninggal kana awal jeung akhirna, kana pieun jeung ujungna, jelema eueuh hargaan anu matak jadi hargaan ku sabab amal ibadah. Sekurung dina kuburan teh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata mudah-mudahan sumpingna urang kadieu sendiri amal ibadah. Amin. Amal ibadah anu narik kana ridhona Allah Subhanahu wa taala. Jalma anu geus meunang ridho Allah Subhanahu wa taala geus yakin bakal bagja di dunia malah mandar engke bagja di akhirat.
Amin. Adituna sing dilebetkeun kana surga na Amin. Gusti. Alhamdulillah. Allahumma barik lana fi Rajab. Tuh yang mana semuanya? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Amin ya Allah ya Rabbal. Kaduana tujuan urang ka dieu teh ujian naon? Ujian keimanan. Ujian keiman. Nah, cenah jeung ujian keimanan, heupat urang ka dieu teh keur memperingati Isra wal Mi'raj. Sakali deui. Nah, jeung ujian keimanan sabab kurang datang ka dieu teh dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj. Peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punten bukan wilayah sirah tapi wilayah dada. Bukan wilayah otak tapi wilayah kolbu. Bukan wilayah akal tapi wilayah keimanan. Nah, sabab peristiwa Isra Mi'raj itu bukan kahoyong Kangjeng Nabi, bukan kahoyong makhluk-makhluk Allah yang lainnya, tapi peristiwa Isra wal Mi'raj itu khalisan, mukhlisan, murni kahoyong Gusti Allah. Nah, ulang juga ngerti. Kahoyong Gusti Allah. Punten cenah. Kangjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Masjidil Haram ayana di kota Mekah. Masjidil Aqsa ayana di Yerusalem, Palestina. Jarak di Mekah ke Palestina itu aya nilibatkeun 1752 kilo, aya oge anu nilibatkeun 2000 kilo. Meter. Alhamdulillah dijawab. Tebih aja. Harita, zaman harita can aya mobil, can aya motor. Oh, mau jeung Grab mah baheula. Ayana on. Ayana. Pamitea mah angkat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, di Mekah ka Palestina ngangge otak. Eta teh ngariogikeun waktos bulanan. Dugi ka 2 bulan, dugi ka 3 bulan. Ari kari-kari Kangjeng Nabi diisrokeun ka di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, teras dimi'rajkeun ka langit ka hiji ka 2 ka 3 ka 4 ka 5 ka 6 ka 7, dugi ka Sidratul Muntaha, tepang sareng Gusti Allah, kembali deui ka bumi dina waktu anu singkat. Padahal jarak di Mekah ka Palestina ge geus ribuan kilo. Matak nu kieu peristiwa lain peristiwa anu ngandung logika, tapi peristiwa anu ngandung keimanan. Berarti urang datang ka dieu teh keur nguji keimanan. Naon sababna? Al imanu yazidu wa yanqusu. Iman urang mah sok kadang-kadang nambahan, sok kadang-kadang kurang. Ngan mimineunna ngurangan. Matak jadikeun hadir ayeuna di dieu teh sebagai casan, ngecas keimanan.
ngecas ka iman. Urang teh keur lemah ieu kamari teh iman teh datang ka dieu dicas. Lain HP hungkul dicas teh urang teh. Rek sare inget kana HP. Udang sare neangan casan. HP na lobet. Salaki molor kaberangan ge diantepan we. Da mikiran casan belaan ke anak oge murang mareng da kusabab casanna leungit. Nyalahkeun ke anakna padahal memeh molor diselampkeun dina harapeun kasur. Supaya teu dipake ku anak. Heeh. Molokeun. Bujang-bujang kitu euy. Zaman kiwari mah leuheung budak mora kieu ngome HP. Nini ge ayeuna makan HP teh. Rek dahar ge nyepeng HP. Rek ngaramet mereka HP heula. Dipoto galengan teh. Rek upload kana. Cek bohong. Ih, ternyata ya di sawah ini galengannya leueur. Terus nyaho leueur sararea ge dipoto dibejakeun dina Facebook. Kadahar-dahar mun ayeuna mah nyepeng HP. Baheula mah ceuk punten. Rek tuan ngariungnya urang salaku inung budak ngarene rasul salaki urang. Ketika budak rek ngarongkong teh nyekot sangu dicarek heula urang teh ujang tong wakanyanak sangu tapi ngaos doa heula Allahumma barik lana bima rojakana wa qina ari ayeuna kumaha sarua nyarek kumaha ujang tong wakan nyekot sangu heula can dipoto. Apa viral di TikTok? Bukan karena Facebook, TikTok. karena TikTok, karena snack video, karena Twitter, karena Instagram, karena Telegram, karena WA status, upload. Ternyata tidak pakai daging ayam juga ya, hulu asin sudah nikmat makan teh. Tidak lupa dengan telur asin. Lalaki salaki kering, muriang panas dingin. Baheula mah dikompres. Ayeuna mah dipoto. Doain ya, suamiku lagi muriang panas dingin. LS. Lalaki salaki urang keur mencret ka babayan, foto dia waduk teh. Aduh suamiku ke babayan. Kudu kitu sekalian we podaran sekalian. Sopan. Wassalamualaikum babari. Pada kita jadikeun ajang keur ningkatkeun keimanan urang. Wengi-wengi wayah kieu. Diuk dina payunan madrasah, carik dina payunan bumi. Katiris-tiris sok. Lamun dasar karena bukan ngecas keimanan rek naon kan. Cing kita enjing kersa cari kieu aya kieu. Itu aya. Enjing kersa neng hehe. Kamu mah gitu ih. Ketika aku melihat kamu nya mah balieun. Balieun. Atas kanu pemajikan. Di imah pamajikan teh mah teu boga. Sakitnya tuh di sini. Jelaskan. Alhamdulillah. Nah, cenah urang teh kudu muji keimanan melalui Isra wal Mi'raj. Cek tadi ge peristiwa Isra Mi'raj itu bukan logika. Da moal ka hati ku pikir, moal ka hontal ku akal, moal ka ilo ku polo jeung ku rasio, kecuali ku keimanan. Keimanan aya dina qalbu. Ari qalbu teh naon hati. Tong make akal, kudu make qalbu. Lamun urang qalbuna geus bersih, insya Allah akan menerima 100% terjadinya peristiwa Isra wal Mi'raj.
Dan Isra wal Mi'raj ini adalah salah satu mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi anu namina mukjizat khawarikul adat. Keluar tina kabiasaan. Sesuatu anu keluar tina adat otomatis urang bakal lieur kecuali kena ngangge hate dan HP. Ngangge hate. Ari urang nu hadir di dieu gara anu hate teu. Gaduh akal teu. Anu sering diangge ku urang naha akal atawa hate. Jawab dicuci jujur, jangan ada dusta di antara kita. Urang teh ku Allah dibere akal, dibere hati. Anu sering ku urang diangge akal atau nabi hati. Akal atau nabi hati. Jawab sih bener. Jawab sih bener. Kadang-kadang urang masuk loba nggunakeun akal. Sok ibu-ibu. Abdi bayar naros ka ibu-ibu. Da kalau cicing. Ibu masih kena cinta ka caroge. Benar. Benar. Sok senajan salaki teu gawe. Wah, cinta kene. Bae teu duit heuleum. Waduh, cinta mah. Berarti nu dipake akal bukan memakai hati. Lalu seorang istri sudah memakai hati, jangankan suami punya gaji, jangankan suami punya uang besar, bila teu boga duit lagi anger we eta teh salaki aing kudu diurus ku aing, kudu dibere sadahan ku aing. Mau namprak ku aing. Punten cek. Kalau seorang istri sudah seperti itu berarti istri tersebut sudah mensyukuri dengan suaminya sendiri. Aksaru ahli nari an-nisa. Pangloba-lobana ahli neraka teh awewe. Lalaki masa utik disundal di neraka teh ceu. Panglobana awewe. Pemasiatna. Salah sahiji anu mata loba anu geus sia neraka teh ku Allah teh sabab qalilu syukriha li jaujiha. Saeutik syukuran kalau jadi salah. Nurut. Si Ganu tadi teh ari lamai nyebutkeun nyaah, lamai nyebutkeun cinta, da cek akalna, cek otakna kudu ngomong kitu. Ngan hate mah anger toja iya, da anger salah kitu loba duit ka urang teh teu jeunah. Kamelut. Kemelut dalam rumah tangga. Masih kayak di babedgon bukan duit mah. Laras gitu laras. Punten. Ya mangga sok. Kenikmatan dalam rumah tangga ece bukan karena hartanya, bukan karena kasetnya, bukan karena gelisnya, bukan karena loba duit jeung henteu, bukan karena lega sawahna, bukan karena lega kebona lain. Tapi kenikmatan dalam rumah tangga itu karena ada syukurnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rek kumaha wae bentuk salaki, rek kumaha wae bentuk pamajikan. Rek alus beungeutna, rek alus rek teu alus beungeutna. Rek jebrag sukuna, rek henteu, rek romeheun, rek mulus oge lain bukan karena itu kenikmatan dalam rumah tangga ceu. Kalau sudah pakai hati tidak akan melihat romeheunana. Tidak akan melihat jebrag sukuna. Kelain kena melihat irungna demek lain. Bukan karena melihat tarang nong-nongna lain. Lain, tapi ditempona syukurna seperti apa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun ningali kana beungharna punten. Loba jelema beunghar daharna ditaker. Diukuranan. Beres. Hartana mah loba libuk loba-lobokeun. Daharna mah beas bulog. Imahna mewah.
sawahna lega, kendaraanna istimewa. Beli bulog. Tapi ketika datang ke dokter, punten Pak Haji, Bisa nyicil. Pak Haji mak mamna sadinten sawengi teh kena sageum perut. Leres Terus. diukur. Tapi kesaeutik jelema anu miskin kasebutna alias kurang pati loba hartana, daharna lain wet ukur sagede perut, sapoe sapeuting lain ukur 2 piring, tapi hampir bobokna gedean. Boboko beak. Jadi yang menentukan kebahagiaan itu kenapa? Hatinya bener bisa syukuran ke Allah. Rek duit saeutik, rek duit loba lamun urang daek syukuran ka Gusti Allah, maka itu yang akan menjamin kebahagiaan nikmat di dunia, malah magar para ke akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Salaki urang sakapeung mah heueuh keur boga duit boga. Keur teu boga duit tadi dinya urang tuh bisa. Pamajikan urang sakapeung mah daek hampang birit. Terbuka duit, Bang. Di juru kotor buru-buru diumpel, Terbuka duit. di tukang ayah hayam kongkorong buru-buru wajib. Bersyukuran terbuka duit. Tapi suatu saat istrimu akan tiba pada rasa kelelahnya. Terbuka duit mampu nggak? Rek nyangu horea, Kawan. rek nyesel Korea. horea, rek sasapu Korea. horea. Nah, di situ suami mampu tidak tetap menyayangi kepada istrinya. Tetap bertahan. Ya punten abdi. Abdi nepi ka kiwari can pernah pasean jeung jadi bojo can. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loba duit ari aja. Dan mereka Teu kekurangan duit. Can kete dia di Nyawer atau nyawer. Bocah kengeng sombong cenah. henteu sombong tah hadus bini mah ujang. Beda sombong jeung hadus bini mah. Beda ria jeung tah hadus bini mah. Sombong. Ari ria mah kieu ria anu leuwih sombongnya. Boga duit loba dikieu-kieu. Nah, ieu mah ngabejakeun tah hadus bini mah nyaritakeun kanikmatan. Pulau nggak duit. Kulo waduh. Benar eta. Balik ke dia kayak menang duitnya. Kan cek Al-Qur'an ge fa amma bini mati rabbika fahad. Ari keur susah hayo curhat kana tangga. Aiker bang. Salaki urang mang balik gawe teh teu bawa duit diomongkeun segala. Nah, ari salaki pas keur mawa duit gede jempling we ngahep. Kasihan lagi. Aya kan upah kajar. Yang diinyam. Itu siap urang ngagunakeun hate aya mah siap. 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 Ketika orang sudah memiliki hati, merasakan bahwa orang diberi hati Allah, maka orang akan tetap mensyukuri dengan apapun yang kita punya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, gitu. Da urang mah ieu teh sabab ngagunakeun hate, diuk di dieu ge bari eueuh hakaneun ahli mah. Halo. Berarti tadi bayar ke urang itu. Beda deui jam. Beda deui urusan jam. Ridho asli. Jauh di Sindang Kerta abdi ka dieu. Tidak mengharapkan apa-apa, cek tadi ge istirdoullah. Ridho Allah. Bisi urang dieu ye si Ujang ye komo nyebutkeun bahwa ustad ka dieu teh hayang dibere rokok. Sing demi lagi teu hayang dibere rokok da geus diberena. kasuh ayeuna mah ini doma. Tadinya sana jajaru ge. Teu hayang dibere dahar teu. Kadang geus. Aku we. Komo jeung hayang niat dibere duit mah teu. Kiraku. Sing demi lagi. Yang saeutik. Ngan teu mikir itu mona. Kita cukup beas atuh kan. Di Ujang kasep. Sing tarik omongkeun ka pangarsa guru urang. Sing tarik omongkeun. Kewani urang mau ngomong lagi teh. Kira ya yang minum bola segala. Baiklah.
Baik saya ngomong udah hareun bae lah. Pakai tadi amang joget. Sugan balik ka imah teh peser sugan itu. Teraskeun. Jadi tujuan orang tadi itu sebenarnya hiji. Kecas. Hiji. Karek ieu can sajam-jam acan geus ngomong. Paname tika subuh. Non, hiji. Nyupri rid ridho. Kadua uji nyupri ridho saha? Gusti Allah. Ujian naon? Keimanan. Hiji nyupri ridho. Dua ujian eta hiji nyupri ridho. Dua ujian eta hiji nyupri ridho. Ulah tinggal si manu di tukang kieu. Menikmati bener ya. Pasti aku mah kemarin ngalehe atuh mah aing garing jadi. Warna halus deui. Mak, sini mak. Mak sini mak. Bukan duit cenah. Anu ngake kudung guricak gurilong bodas. Bukan duit. Udah santri ka dieu tah. Oki ka dieu cenah kita kantong. Maaf ya atuh mah bisa dikokorokan. Nah, Ya beda. enggak. Ih, karena emak itu pakai kudung yang berbeda dari yang lainnya. Yang lainnya biasa-biasa, mama kuricak kurinong. So enggak ka dieu? Enggak ka dieu? Mak enggak ka dieu? Ambekeun. Bang, Awas sama yang tadi gantian. baik, coba gitu dia. Sok bari kapal ke nu bieu mah. Engal ka dieu mah engal. Terus wengi ya, terus wengi. Kos sajam langkung abdi kaos. Sok engal ka dieu. Ok mah ka dieu. Kalah. Ari mah teu gaduh panangan. Kita naik ke panggung atuh. Pegang tanganku. Tong dipoto awas pirang geura. Kurang kirimkan. Aduh. Ieu teh sepuh kena dihormati ya. Daripada abdi nu calik sepuh nu calik. Calik. Awatos. Ustazah Mubalikoh sudah hadir. Alhamdulillahirabbil alamin. Madek naon ka dieu? Mak, punten. Banyak yang mau bergandengan denganku. Kesal aja. Malam ini emak yang mendapatkan milik. Subhanallah. Alhamdulillah. Sabaraha tahun Mbak Yuswa? Oh, karena umur 72 tahun. Berarti itu 10 banyak. 72 tahun. Pahingan atau geus pewot mah. Aduh salah kita ngomong di jalan. Jangan disebutkan heran. Nah, puntennya ieu mah urang ngalap berkah we ku kaagungan sasi hoja. Nami mak saha? Ana. Sami jeung nini abdi sakieu. Dan ini abdi geus sarua gitu. Ieu bulan Rajab, ieu sepuh ya. Sepuh ya.
Nah, udah ya tuh nya. Kamu pakai amplop deui, rojak deui. Alhamdulillah. Jadi Bisa eueuh duit. buka amplop. Naon sih? Sadayana we. Semera mana semera? Terus area bungan Jeung kok. senang duit itu hese. Abdi bade sarakoh ka emak. Ari emak masih kena gadung caloge? Masih kena. Berapa tahun yuswa si Aki? 75. Sana Mina? Alhamdulillah. Romantis kan ya dibukain. Masih kena osok. Maksudnya osok ngaos. Kalau dia masih kena ngomong uing. Nah, kamu nanya. Mahal sih. Kurang paskeun 50. Ayo buruh emak kersa naik kana panggung. Kaduana tujuan urang ka dieu bade naon? Saur abdi tadi bade naon wae. Hei, udah bisa ngejawab hilap nih dari 10.000 boleh. Cacak kita ngejawab hilap dari 10.000. Rek tuh bakur kumaha. Mata pojok abdi macam pernah masyaaan abdi. Karek, jangan karek 60.000. Gantiannya cici apa urang enggak tuh? Hiji nyupri ridho Allah. Kaduana muji keimanan. Alhamdulillah bisa di bejaan muali bari duit. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kaduana ku sabab emak mau urang ya tuh. Ku sabab emak teh gaduh ini. Caroge masih cinta ka caroge? Contoh untuk kita semuanya. Jadi bogoh jeung cinta teh lain keur kasep namun. Lain keur ngora namun. Geus sepuh kieu. Masih kena cinta. Tak kosok kene. Osok ngaos. Aduh. Nah, ieu aya kaos. Seratanana ulama anu mawa urang anu ngilu. Mak teh sakedap deui. Maksudnya sakedap deui malungsur ka hana. Tidak bicara. Lain sakedap deui maot lain pun paralun. Ini hana marawat nya. Iya, pasikeun ka si Aki. Bapak Aki. Ini hadiah untuk aku Aki yang aku serahkan kepadamu. Ya, doakeun ieu urang kali di paralangkeur sing janten generasi penerus. Amin. Doakeun abdi sing bisa. Nyano.
ngadukung ka urang. Wassalamualaikum babari. Sok ucapkeun wassalamualaikum. Temennya. Masa salaman heula mah. Aki, maaf ya, aku pegang dulu sebentar, Ki. Nah. Oh, Aki, Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu aya dua deui ya kaos ieu. Ari kaos ieu mah aya gambaran abdi nu kasih teh ieu. Hari ieu mah tah ieu mah kerja mah anu loba duit. Nu rumah sate boga duit tong hayang kaos. Tama abdi pisan atuh. Ya, sok. Bu abdi ieu dipasikeun ka nu tiasa ngawaler. Syaratna cek tadi urang hayang menang ridho teh sabaraha hiji? 3. 2. Cung. Hah? Usik ikhlas ya neng cenak nih. Ya, alhamdulillah. Sabab ieu mah nomorna XL untuk jaman wadah. Ieu mah keur nu menang abdi. Keur nu menang abdi. Daripada teu dibayar aing mending keur denger ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi. Jadi intina ti abdi insyaallah ari ngaos mah ngalmingon ge rotina. Urang kali tiap dinten oge ngaos, malah mandar kali parantos dibuka pangaosan ku guru urang sadayana ti Darushifa Cijedeu. Mudah-mudahan aya manfaatna. Ieu mah hiburan we, ieu mah hiburan tapi ngagaduhan ilmu sok sanaos kur 2. Hiji ngarepkeun ridho Allah, 2 muji keimanan, oge ditambahan ku sineng syarat hayang menang ridho Allah kudu daek usik bari ikhlas. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sholatullah salamullah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir abdi ningal si ibu anu ngangek kudu hejo nyaraninna dina. Najon menuju selawatan yo brai weh dilarang. Ya anakna yo. Dan kadenya ieu nu foto ieu ulah dibayar-bayar. Poe aya anakna. Tong ditinggal saejeun teu kaosnya. Tinggal siapa yang ada di dalam kaosnya.
Jauh, kudu numpun aja. Dia beneran cemburu. Segitunya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.